kan orang ge osok ning diteror ku kahirupan teh. Ongkoh orang teh duit mah aya, beas aya, pare aya, sagala aya, tapi asa riweuh we hateta can itu, can ieu, can migawe itu, can migawe ieu asa diudag-udag. Ta eta teh ciri naon? Ciri teu aya na katenangan. Bisa jadi teu aya katenangan teh gara-gara teu aya syukur, teu aya muji ka Allah. Dasaur Allah dina Al-Qur'an, lamun aya jalma syukuran mah tangtu nikmatna teh bakal ditambah. Minimal teu boga duit ge hate mah bakal tenang. Saur Allah dina Al-Qur'an, la in syakartum la azidannakum. Tererang urang ge nya eta nama. La in syakartum, lamun mah anjeun syukuran, la azidannakum, tangtu Allah teh bakal nambahan kana nikmat. Dahar jeung peda syukuran bakal enak karasana teh nya, nikmat teh ditambahan ku Allah nikmatna teh. Henteu murukusunu ieu mah nya dahar murukusunu, nikmat henteu wareg oge teu pararuguh teu ngeunah ka dituna teh. Padahal peda teh geus istimewa nyata. Sabalikna, wala ing kafartum inna azabi lasadid. Lamun dilempengkeun, lamun aya jalma kafartum, kufur, maksad kufur di dieu teh kufur nikmat, henteu narimakeun anu aya. Aya samel nu kabayang teh daging, aya daging nu kabayang daun sampeu nya. Tah, teu syukuran kanu aya teh teu dinikmati, maka ancaman Allah inna azabi lasadid. Eta jalma teh bakal meunang siksaan anu kacida pohara. Kumaha bentuk siksaanana? Sanes siksaan teh disiksa jiga di naon? Ditonyokan sanes siksaanana teh, tapi siksaanana teh minimal berupa kabingung dina hate. Bingung hawana teh, resah hawana teh, asa diudag-udag naon? Asa diudag-udag kupagawean nya. Tah eta teh mangrupakeun siksaan anu panghandap-handapna kabingung teh nya. Kumaha carana supaya teu bingung? Tarimakeun sagala nu terjadi, eta teh pasti nu terbaik nya. Eta namina syukur gitu. Tah jadi urang teh kedah muji gitu. Muji ka Allah, muji ka makhluk gitu nya. Nging seueur teuing cacawad. Urang mah ningali naon, ningali tatangkalan. Mah ni butut eta buah teh gitu. Tah atawa naon. Naon teh lah. Tara ka kebon buhan. Pare teh mah ni ngaracung atawa naon bebuahan ayeuna teh. Peuteuy teh mani maruringkil baku monyet deui nangka sagala rupanya. Eta teh bisa jadi hiji penyebab anu mantak ngabingungkeun kana hate. Lamun teh mah urang kenging nikmat, kenging kabungah, buru-buru kembalikeun ka Allah da puji manu Allah. Aduh mani seueur parena alhamdulillah. Tadina alhamdulillah na oge aya nadaannya beda. Alhamdulillah teh eta mah alhamdulillah rada-rada sombongnya, lamun kitu mah biasana gitu nya. Duh manis seueur emasna alhamdulillah, tah beda nadana ge alhamdulillah. Tapi eta mah kembalikeun deui kana hate nya, ngan biasana tina nadana oge sok beda. Dipuji bajuna mani alus, alhamdulillah. Ari ieu mah saha teh atuh urang teh. Sanajan heureuy nya eta teh. Soalna mimitina tina heureuy ka dituna bakal kabawa kana hate. Sadaya puji kagungan Allah Rabbil alamina, Allah teh anu mangeranan sadaya alam. Tos pada terang urang ge. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din.
pirang-pirang urusan dunia naon wae bentukna da urang ayeuna keur aya di mana? Keur aya di dunia, termasuk urusan agama anu bertalian jeung agama. Tah eta teh ulah ngarasa meunang urang. Urang daek ngaji ayeuna ngarasa meunang urang. Tah ieu teh gogodana anu daraek ngaji teh naon? Sombong ya, sombong ku daek ngaji na, sombong ku boga ilmu na, dah naon maneh mah tak subuh kalasare, ye urang tingali tak subuh ngaji atuh tak hati-hati nya, eta teh naon ujian gogoda nya, keur mah urang teh maksakeun nya tunduh-tunduh oge belaan di naon dibenta-benta. Kari-kari dina hate aya perasaan urang leuwih alus tibatur. Maka di dieu musonib oge ngamimitian wabihi ngajakan masae gitu. Ngajakan masae. Engke dipayun. Wabihi nastainu nyuhunkeun pitulung teh ka Allah Subhanahu wa taala. Kumaha cenah ngajakan ka batur? Sae ngajakan ka batur teh bahkan dina sapali hadis mah sanaos hadis ieu teh naon ari asbabun nuzul namah nuju ngadamel sumur bahwa ngajakan ka batur tuluy batur janten keur saeun maka urang teh kenging ganjaran sami sareng eta jalmi. Jalmi dititah ngaos ku urang, ai urang namah henteu nganu dititahna ngaos maka urang ge kabagean ganjaranana. Cenah henteu ngagugu, tetep urang kenging ganjaran tina ngajakanana. Sabab ari ngajakan teh eta teh ngajak nuduhkeun kana kasaean, nuduhkeun kana kahadean. Sedengkeun eta teh diparentah. Sok aya geuning dina bahasa amar ma'ruf. Aya amar bil ma'ruf. Aya ngajakan kana kahadean hayu wangaos, aya ngajakan ku kahadean henteu ari gogorowokan mah ngan urang tiap rek ngaos teh ngalangkung ka bumi anu kalangkungan ku urang katingalieun henteu ari ngajakan mah ngan urang masihan conto anu sae bahkan eta teh lamun dibanding-banding mah urang naon ngajakan ku pagawean, ngajakan ku bagawean teh ku tingkah laku langkung sae daripada ngajakan ku secara ngobrol. Aya geuning dilalatul hal aula min dilalatil maqol. Nuduhkeunana urang ku tingkah henteu ngobrol mah ngan urang mah istiqomah we mun ngaos teh ngaos ngaliwat ka bumi batur eta teh langkung sae daripada min dilalatil makol daripada urang ngobrol. Kadang ari ngobrol mah pipaseaeun nya lamun téa mah posisi anu diajakna keur henteu narima. Ce ngaos yuk. Ah, urang mah di dieu ge ngaji ieu. Ce riadohan yuk. Lah, urang mah di dieu ge naon? Yasin masuk maca ieu. Tah eta téh naon? Lamun téa mah anu diajakna keur henteu narima. Tuluy anu ngajakna deui dikitukeun teh asa kumaha kitu jadi kalah serba salah. Tah eta teh lamun can kiat mah ka dituna teh kalah pipaseaeun bisa wae gara-gara ngajakan ngaji. Manis so alim kena-kena sok ngaji tah bisa jadi pipaseaeun. Tos we nya